bisa diusapkan, bisa dikepelkan. Sok, ayo, gara minta dihampura mana? Bahasa Sunda, nanti Pak. Kita ini Indonesia. Jadi orang takut kalau ngomong pakai bahasa Sunda, ntar orang takut Pak ngomong apa dan sebagainya itu. Ya, kami mohon sekali. Nah, yang seperti ini mengerenahkan dilakukan orang Sunda. penindakan tegas, ya. Ya. Nah, Indonesia. Agar itu ngomong pakai bahasa Sunda, ganti Pak itu. Kita ini Indonesia. Jadi orang takut kalau ngomong pakai bahasa Sunda, ntar orang takut Pak ngomong apa. iya, anu ngerendahkan martabat orang Sunda. Ngobrol, nah lamun dina rapat ulah make bahasa Sunda. Ngomong na iya jalma. Kuduna ulah ditujukan ulah make bahasa Sunda. Lamun ditujukan ulah make bahasa Sunda berarti maneh aya naon jeung urang Sunda. Tapi ngomongna kuduna dina rapat ulah make bahasa daerah. Jadi teu ditujukeun. Lamun ayeuna ditujukan ulah make bahasa Sunda aya naon pertanyaanna jeung urang Sunda. Berarti maneh benci ka urang Sunda. Ini Indonesia. Ngomong pakai bahasa Sunda, ntar orang takut ngomong apa dan sebagainya itu. Ya, kami mohon sekali yang seperti ini dilakukan penindakan tegas. Ya. Nah, aya bahasa ini Indonesia. Lamun manehna benar-benar ayeuna warga negara Indonesia, berarti kudu apa? Sunda oge sebagian dari Indonesia. Apa di Indonesia teh loba bahasa, loba suku, berbeda-beda, berbeda bahasa. Lamun ayeuna ulah make bahasa Sunda dina rapat, dina naon, dina pidato, pantu kurang-kurang. Monya oge sok meureun ngadenge para pejabat ulah disebutkeun sahasana mah anu make bahasa Inggris, anu make bahasa daerah, nah loba. Ning teu ditah dipecat. Nah, ini bahasa Sunda unggul nu ulah dipake. Arteria dahlan. Sok sampean geura minta dihampura ka urang Sunda. Sing ingat, leungeun urang Sunda bisa diusapkeun, bisa dikepelkeun. Sok, ayo geura minta dihampura maneh.